Anu namina maut teu bisa dihayang-hayang, teu bisa dimung-mung. Sing waspada urang teh keur didodoh ku maut. Fa idza jaa ajaluhum la yastaqdimuna wa la yastakhirun. Di mana datang ajal moal bisa diheulakeun atawa dipaneurikeun. Ibu jeung bapak pasea hoghag ngagejlik cik ibu teh aing mah kieu-kieu teuing mah jeung salaki arek malidkeun maneh kana walungan. Bari ngingking kana walungan gede. Kakarek ge setengah jam geus balik deui. Nah geuning ibu balik deui cek salakina teh. Na teu nyaho walungan teh keur caah cenah deuleu. Jadi arek malidkeun maneh teh lamun walungan garing. Moal paling palid atuh nya. Budak ngora putus cinta urang nyarita we. Hati terasa remuk dan hancur. Apabila hati pecah kecintaannya bagaikan pecah kaca, susah untuk disambung lagi. Pan geuning aya paribahasa, bila hatimu secantik rembulan, jangan kau biarkan tertutup awan. Bila hatimu sebening air, jangan kau campur dengan lumpur. Bila hatimu seputih salju, jangan kau tutup dengan awan kelabu. Sabab nalika hate hancur harita kene eta budak ngora kukurilingan ka warung neangan tali rapia. Rek naon arek ngagantung maneh? Angkat ka sisi walungan keur cai-caan. Arek ngagantung maneh dina luhur rendahan loa. Ame eueuh nunulungan maksudna mah. Naek ka luhur talikeun kana dahan, beulitkeun kana beuheung. Ngan arek luncat asa-asa. Lila-lila mah da geus kagok gajelang we. Hulawing dina luhureun cai jeprut teh pegat nya da rapia atuh. Teu kuat nahan beban, gujubar teh. Kana walungan ada eta mah rarangoasan ngojai ka sisi bari bolodog. Datang ka sisi teh alhamdulillah untung cenah bisa ngojai. Eta nu hayang paeh jadi alhamdulillah. Matak maut mah sing dihayang-hayang ge can waktuna mah teh Allah moal bisa. Sabalikna anu mung maut ari geus waktuna mah teu bisa ngamung-mung. Matak teu aya deui persiapan anu panghade-hadena pikeun jalma nyaeta nyiapkeun diri jang kahirupan sabada maut.